Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Dina acara nu maneh tangtos nage. Dongeng anu luar biasa. Seueur pisan pulunganeunana. Alhamdulillah kanca rupining kahirupan di dunya. Bodas hideung natrat nya atuh anu paul oge nya kitu keneh. Insyaallah, insyaallah. Utami painten urang tetep ajeg dina adeg-adeg. Tetep nincak dina tapak anu nyata anu enya henteu ingkar tina tetekon hirup sangkan urang tetep hurip nggoning ngeusian dunya barana. Amin ya rabbal alamin. Kum kanca dangu sadayana, mangga urang kawitan sok madep. Mangga sayogikeun kopina anu lekoh. Oge lalawuhna. Nyanggakeun siruyung kawung. Yasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu kamari teh nembe dugi ka tapi pamurtala can waka pegat harepan manehna teu buru-buru mulang ngarep deui di panuria anu saterusna mah meh saban poe pulang anting ngalanglangan ka imah Bah Jagur tapi tetep nu diintip-intip teu kapanggih nu dipapai-papai teu kapendak laratanana. Nu antukna pamurtala nyeun kaputusan rek terus mulang kamira mare pikeun bebeja ka gumilar yen wijana teh lapur teu kapanggih. Peutingna piisukaneun indit. Bulan keur mejeuh nangemprai ninggang tanggal 18-an. Pamurtala geus ngalemet kaburuan di baturan ku panuria. Maksudna mah pamitan nu panungtungan meureun. Jaja mah ngencring ka imahna pasamsi. Pada-pada rek pamitan lantaran manehanana oge rek terus milu ka pamurtala. Pikeun ngaguru ngalap elmu kandang besi. Eukeur mah geus lila manehna boga maksud hayang nambahan elmu panemu. Lantaran kasalametan dirina geus mimiti diancam ku Bah Jagur katut anakna. Katurug katutuh. Aya pangajakna ti pamurtala. Anu hayang namplokeun sagala pangabisana ka jaja. Minangka pikeun ngaganti muridna anu geus eueuh. Sarta anu engkena kumanehna rek diprihpati turta gawe pikeun neangan wijana. Oge mun bisa mah supaya numpes Bah Jagur, ulah sina terus ngagalaksak ngumbar talajak numatak ngarugikeun balarea. Pikeun panuria, nyabungah we nu aya. Memang kacida perluna ngabogaan pangarti teh. Komo deui ieu mah pibahayaeun teh sasat nampe teu jauh tina bibir panon. Jeung padumukanana Bah Jagur teh, ukur kahalangan ku salembur. Anu sawaktu-waktu pasti bakal datang deui pikeun ngahancak maksudna nukung si gagal. Ayeuna manehna teu mol-mol lantaran aya keneh pamurtala. Engke mah saha nu nyaho manehna bakal ngurunyung deui
leheng lamun terang-terangan. Sanajan geus rumasa katitih pangarti kaungkulan pangabisa. Tangtu bisa ngalawan heula satekah pola. Ulah kawas kamari. Manehna dibengohan. Muntaya nu andon suka ngadon bebela mah nyeges hante. Manehna katut anakna ayeuna teh meureun ngan karingarana. Kancadang datang ka imah pasamsi bakal ngabaeukeun geus manco cindekul dina bangku gigireun imah. Nyi Edah geus surti. Yen jungjunan peuting eta bakal datang. Pugo geus aya iber tiberangna keneh lain dibawa ku geleberna kukupu nu mawa beja atawa ku hiliwirna angin lirih mawa harewos. Tapi geus ngadenge pribadi gerentes buah hate tadi berang. Yen mangke peuting arek datang. Tepung lawung pamprok jonghok. Pamitan dumeh rek miang. Minangka rek sosonoan. Sapunyere pegat simpai. Nu mangke nak patepung deui bari mawa hate nu moal aya laasna. Anu saterusna maheutkeun janji pasini subaya urang laksanakeun tatali asih urang jadikeun. Dikurung ku usikum. Narendeng kabare nyungcung. Srog dua pasang panon paadu teuteup. Ni parawan ngiser diukna tanda ngabaeukeun. Riuk beungeutna sanajan semu-semu alum nguyung. Tapi sorot panonna mah maning ngagenclang, ngenclong nandingan purnama nu harita pareng nembongan keur lolongok ka buana pancatengah. Kek lananda, reka bapa heula. Jajak ngareret deudeuh kanu keur mancok ngadago. Kalacat manehna kana golodog. Sabada pupun tenan, geblug bae manehna asup rek manggihan heula inung bapa nanyi Edah. Di jero imahna telila. Jajak geus ngurunyung deui nyampeurkeun ka nyi Edah. Gek diuk gigireunana. Sakedapan mah taya nu lemek tayu nu nyarek. Ukur gerak rindata panon nu cacarita. Ngebrehkeun eusi hate nu masing-masing keur dirobeda ku parasaan linglung wuyung. Ganrung, kapirangrung. Lantaran sakedeung deui oge bakal pajauh. Tacan karuhan iraha bakal bisa patepung deui. Mun nu lalaki keur tatanggahan, api-api nyeung bulan bari hate mah nurugtug. Tebeda we ti gederna dulag jeroan dada. Nu awewe tungkul ngaruk nyonyo tungtung kabayana. Tapi ari panon mah kadar kasisi. Maling reret kabuah hate nuker aya di gigireunana. Dah. Kadenge sora jaja setengah ngaharewos. Jempling. Di parawan tenembalan. Ukur panon ngagiler ngareret deet. Napasna ngarahuh bangun renghap engap lantaran tas manggih nanjak. Ebreh dina oyagna cengkir gading papasangan dibungkus baju sasakna. Dah. Jaja kadenge deui ngarewos. Nyah nyi Edah nyengkatkeun sirahna. Prok panenjona amprok jeung panon jaja anu geus manco. Ebreh. Panon nyi Edah beus baseuh ku cimata. Nunggus ngejembeng dina bibir panon. Ari ngalingkup, ari surudut bae ngalembereh mangrupa gurat nu ngendat sapanjangna pipi. Nu ngadaun seureuh papasangan. Ih, geuning nung mah kalah ka nangis. Jaja ngarawuh sirah nyi Edah diteueulkeun kana dadana. Ngahelas. Mireungeuh bebene pamepes hate beubeureuh maneuh nu matak deudeuh. Ngecelakeun cimata lantaran hatena keur nandang berangta. Bade lami Kang Jaja teh angkat. Nyedah kalah malik nanya. Sora nu pinuh ku nada katresnan. Sungkan pajauh jeung jungjunan. Nya salami. Talab ilmu we gelis.
paling-paling setahun atau napi dua tahun. Tos tamat mah tang tos Kang Jaja wangsul deui. Mahal kembang murag memeh usum Kang. Tangkal ngarang-ngarangan memeh musim Kang Jaja. Ya edah ngebrehkeun ka hariwang. Risi alah manan maut hinis, rempan alah manan mestat pedang. Sok sieun jungjunan robah tekadna, jalir janji lancalinci luncat mulang. Ih, taya bayana atuh nung. Taya panginten Kang Jaja udar tina tali gadang. Janji Kang Jaja mugi kasaksen. Tuh kupurnama nuker moncorong nyangan samadhab papat. Purnama mah aya surupna, Kang. Kitu nung. Mangga atuh. Upami saksi kasang sukra. Engkang nyuhunkeun disaksi kunu ngadamelna ku Gusti nu Maha Kawasa, Pangeran urang sadaya. Cekap nung. Jaja bari nyengkatkeun sirah Nyi Esih. Ditanggeuy gadona sina manco hareupeunana. Nyi Edah unggeuk bari ngagelenyu. Ngibrehkeun lelewa kareueut samanis madu. Regreg ayeuna mah hatena. Yen panutan moal midua hate sumawona make lancalinci luncat mulang. Cup nyangkang. Nyi Edah ngarewas bari marandekeun sirahna kana dada Jaja. Sawangsulna eulis kedah atos-atos. Biasana kumbang-kumbang teh sok ting hariung nyamran kembang nu sedang mangkakna. Mangkaning teh aya nu ngajagina sabatae samemena. Moal aya nu ngaharu biru kitu. Jaja ayeuna mah nu ngebrehkeun ka hariwangna. Percantan kitu engkang ka Edah. Nyi Edah malik ngadengdekeun nembongkeun semu anu matak uruy. Percanten nung. Ungkap paur Kang Jaja teh. Bang bara mah ngagalaksak naker. Wani enteup keur talingeuh nyamberkeun mangsa balangah. Mohon anu mawi. Engkang kedah-kedah enggal mulih. Ulah lami-lami di panyabaan. Pamitea mah aya bang bara ngagalaksak bade maksa mirusa. Kembang teh tang tos bakal murag saruntuyan. Narah disesep kunu deleka. Nyampakeun panutan sumping, paling-paling ngabageakeun ku seungitna. Da jirimna mah ngulang ka asal. Riuk beungeut Nyi Parawan ngadadak robah. Kagugu ku parasaan hatena. Leuh, deudeuh nung. Jaja ngarangkul nu nyangheuy. Teu kawawa ngadenge bebene ngebrehkeun eusi hate nu pinuh ku kasatiaan. Malami nyangkang. Sora Nyi Edah kadengena hawar-hawar. Moal nung. Sora Jaja mah kadengena jauh naker. Tapi ari rehapna mah napasna teh beuki tetela kadengena. Ngaharegak bangun keur leumpang manggih tanjakan anu netek naker. Bulan di luhur langit beuki nyacas ka tembongna. Buleud bersih nembrakeun jirim sabudeurna. Teu beda we tinu keur nyaksian dua insan nu keur diayun-ambingkeun ku jemplingna peuting. Di kepetan ku hiliwirna angin lirih. Hawar-hawar bari mawa jentrengna sora kacapi di piring ku sora kawih nu ngagalindeng. Thank you.
Aduh, kanca, iya teh. Duka kawi, duka tembang. Kalaresan abah teh poekeun. Urang awaskeun we nya mangrupi puisi. Urang lajengkeun kanca. Senggal hideung sabaranca. Tembong lelewa nu manis. Gedong ngambang di sagara, kapalang wawuh jeung abdi. Beas ditutuk deui, iraha urang patepung. Surawung di astana, kapi asih anu geulis. Tambak leutik nyadiri nu kalaraan. Beurit cinggir simpai tangan, ulah lali kasim abdi. Untung tipung tambang beas, iraha laksana diri. Jariang berem beuti, nyepikir bati arewuh. Tarompet awi saruas, sulang seling pikir abdi. Piring leutik kaisinan kugamparan. Nyah nyedah cengkat, ngelepaskeun tina rangkulan. Neuteup ka panutan bari ngawangun imut nu matak deung deuleueun. Galindeng harewosna ngageleser kana ceuli nu ngadengekeun. Saha nu kaesinan teh engkang? Naon teh ya, Nung? Jajak malik nanya bari panon neuteup deudeuh. Eta saur nu ngahaleuang geuning mani jentre. Kang panginten. Usaha. Nyaku enung tang tos nage. Aneh sedah mah ku engkang. Ih, elis mah. Jajak ngarawu geget. Ah. Nyedah ngajak ngilek. Tapi tebaha. Jep ngeharenen ukur kadenge renghap nanapas. Marengan jentreng na sora kacapi. Bari dipirig ku haleang na kijuru kawi. Nu beki peting beki eces jentre. Tebeda we. Tinu mepende nu keur nganteur ka tineung ngabudalkeun eusi hate. Sosonoan dumeh isukan mah bakal paanggang. Nu cantang tu iraha bakal patepung deui. Bulan beuki luhur, tapi beuki bengras. Taya aling-aling mega nu ngahalangan. Sedengkeun hiliwirna angin, beuki lirih. Tapi tetep ngadalingding nganteurkeun seungitna kembang dupa nu nyambuang sapakarangan. Sora jentreng kacapi geus dilaleungit. Oge nu ngahaleuang geus teu kadenge deui. Jajak jeung Nyi Esih teu tembong. Ngan karibang kuna, urut dariuk, masih keneh ngajentul nyaksian panjang na peuting. Oge minangka saksi mati nupang deketna. Ngadengekeun, kumaha gerentesna eta dua insan nupada-pada keur ngalakonan mabok asmara. Kabeulit kurasa asih birahi anu munggaran pisan. Lantaran, boh si Jajaka, boh Nyi Parawan, masing-masing kakarapisan nincak mangsana balik tampele. Kanca dangu sadayana. Isukna ngabarengan mertekna panon poe. Pamurtala jeung Jaja geus kalaluar ti lembur. Diiringkeun kunu Jajap mileuleuyankeun nu rek miang. Nepi ka tungtung lembur. Nu Jajap teh kabeh ngarandeg. Ukur semet dinya. Anu saterusna. Jajap ukur kupaneuteup dibarengan ku gupayna leungeun ting arulang mileuleuyankeun. Komo Nyi Edah mah bari dipirig ku marbayeuna cimata nu teureun-eureun masehan dua pipina. Teu kalis
ku asak nak janji pasini pasang subaya nusa canggret pageh sagolek pangkek mualila udar deui ari geus nepi ka mangsana jungjunan miang mah teu burung hatena ngaleket teh lenghoyna nu jadi panutan matak nungtun ting seretetna hate waas kelar jeung kagagas rarasaan teh asa ditinggalkeun maot. Nepi kalesna nu indit teu katempo deui geus diteureuy ku tikungan jalan nu jajab ka karaburudul masing-masing ngagarap pagaweanana panuria nya kitu keneh dina balikna bari nuyun nya edah nu terus nginghak ngumbar cimata pasamsi katut bojona ngagendeng gigireunana bari taya nu lemek taya nu nyarek kadalah nu sejen oge jempling taya nu muni lalembutanana kumalayang milu nganteurkeun anu keur miang sanajan jeung pamurtala teh sasatna kakara panggih tapi kenanganana mah tetep kumalangkang dina biwir mata sumeleket dina hate bulat beulit kana ati sanubari omo pikeun panuria mah nu langsung narima budina pamurtala sanajan nepi karup ku padung rap ku lemah diurugan teneh beureum oge kawasna teh moal poho-poho. Datang ka imah karasa lembur teh asa tiiseun ku kitu teh mah kabeh panguse lembur taya nu ngarasa nineng lantaran jeung pamurtala teh tacan tangtu bakal bisa tepung deui teuing iraha bua iraha minangka paninggalan nu moal aya leungitna teh nyaeta kuburan si Bongkok alias Pak Irpai nu pikeun panguse lembur mah teu beda we ti hiji tugu pangeling-eling nu kudu dipiara di hade-hade. Kanca dangu sadayana. Kudatangna deui pamurtala ka miramare. Pikeun gumilar mah lain deui jadi matak nimbulkeun kasedih anu pohara. Keun ku perkara teu kapanggihna wijana mah teu nanaon. Mun ayeuna geus dianggap lapur teh mah sasat geus lipur puguh geus aya welasna taun ngan eta ari ras ku Pak Irpai ku teu dinyana teu disangka tadina maksud teh rek nembongkeun kabela ka manehanana akhir-akhir bet dirina sorangan nu ngalaman jadi korban nepi ka hanteuna pisan mikirkeun kana kabelaanana pamurtala katut Pak Irpai antukna gumilar jadi rusras mulangkeun ingetan ka mangsa-mangsa ka tukang. Waktu baheula mimiti tepungna kapan sasat make jalan riributan numeh manehna kalebah pati. Tapi akhirna teu burung jadi baraya nu dina nembongkeun kabelaanana teh teu alang kumapalang. Dalah jeung pamajid oge kapan mimitina mah sakitu nyatruna. Kungsi ngalakon rebut hirup begalan pati. Tapi ayeuna lain bae geus jadi guruna tapi geus dianggap kolotna pribadi jadi pamuntangan dina sakalieun manggih kararepet komo sanggeus teu ayana aki sidik mah nya ka pamajid pisan geusan manehna muntang ngumahakeun waktu rek pisahna deui jeung pamurtala lantaran rek mulang ka kandang wesi bari mawa jaja geus teu bisa ditahan-tahan deui ka sedih teh sarta kana langsaan tembus kaluar nu diebrehkeun ku merbeina cipanon masihan dua pipina gumilar sumegruk nyuuh kana lahunan pamurtala geus poho di kakolotan sarta kalalakian pangpang nama kasuat kaseuit rusras ka aki sidik sasat nu jadi cukang lantaran pangna manehna jadi ruket dalit jeung pamurtala teh panungan tengken tali mimitran sarta bebarayaan teh nya aki sidik pisan nepi ka ayeuna moal aya pegatna nya eta mah kitu we Jang Uum bilih aya nanaon mah wartosan we bapa ka kandang wesi nya
perkawis anu parantos parantos matos tong teuing janten emutan. Sadaya nu tumiba tos janten kersana Gusti nu Maha Kawasa. Pamurtala oge nyaritana bari tekendat ngaragragen cimata. Rek ngalengkahkeun suku teh kacida beratna lantaran hate sumareang wegah rek ninggalkeun. Ari gumilar teu nyarita naon-naon. Berat rek ngecapkeunana lantaran dina ti corona asa aya nu ngagendok ngahalangan. Waktu pamurtala geus ngalengkahkeun sukuna manehna ngan ukur bisa marengan ku teteupna nurambisak pinuh cimata. Kanca dangu sadayana. Nyarelekna poe teu karasa. Diitung-itung geus leuwih ti sabulan gumilar ayana di panganjangan. Waktu nu sakitu dilana teh. Henteu ngan wungkul ulu kutek di bedengna Arman. Tapi teu cicing. Teu sirikna unggal poe buar biur ngaleyeng manggihan para mitra baheula. Kaditu kadieu henteu nyorangan. Tapi dibarengan ku pamajid. Nusalilana gumilar nyemah di bedengna Arman. Pamajid oge terus bae milu ngotok ngowo didinya. Ongkoh. Pamajid teh ayeuna mah geus jadi guruna Arman. Ieu sababna. Pangna Arman bisa cekal gawe jadi mandor besar. Eta teh minangka pamulang tarima ti Tuan Kawasa. Lantaran Arman geus bisa numpes kariwuhan-kariwuhan di kontrakna. Hasil guguruna ti pamajid teh henteu mubah. Geus hasil bisa digunakeun numpes jalma-jalma jarahat nu ngadon ngariweuhkeun daerah kontrak Miramar. Anu keur waktu tadi mah Arman teh teu mantra-mantra acan bakal cekal gawe di kontrakan. Datangna ka Miramar ti Cikelet teh ngan sakadar nganjang kaparaksa amprok jeung pamajid tina asal ngadongeng ngebrehkeun ka sono jadi kataji hayang guguru ngasakeun pangartina antukna ngalakon ributan jeung jalma-jalma nu teu taranggung jawab malah nepi ka bisa dibasmina pisan nya akhirna mah manehna ditawaran gawe ku Tuan Kawasa kana mandor besar pisan geus kitu mah manehna jeung Nyeningsih jadi tetep renggenek bumetah di Miramar kalawan aya dina kasugemaan. Kanca dangu, waktu kadatangan ku Nyi Arum satengah pundung ti Garut. Atemah Arman teh geus merenyeng hayang nyusulan gumilar. Sina bumetah imah dikontrakan bebarengan jeung manehna. Perkara gawe mah moal matak susah. Tangtu ku manehna bakal dijejehkeun ngan dihulag ku Nyi Arum. Lantaran geus katoong gumilar moal daekeun. Komo ayeuna sasat keur sarusut alatan kulingitna budak. Nyingkah Nyi Arum oge sanyana mah ngan pikeun ngajauhan nafsu amarahna. Ditagenan mah matak bae ngadatangkeun seuneu hurung cai caah nu kapapanjangan. Dari batin-batinna mah manehna teh kacida beratna ninggalkeun nu jadi salaki teh. Ayeuna gumilar ngurunyung pisan datang. Atuh boh Arman, boh Nyeningsih. Teu kira dagdag degdegna dina ngebrehkeun ka sonona teh. Itu ieu oge, teu wudu bari ngumbar cimata. Pangpangna Arman, umakuna ka gumilar geus henteu asa ka dulur nurut. Tapi asa kalanceukna pribadi. Malah mun seug dibanding-banding jeung Nyi Arum, lanceuk sabraena, rarasaan teh asa berat keneh ka gumilar. Anu matak wayana gumilar aya di imahna mun disapertikeun ka budak mah gumilar teh teu kira-kira diogona
sagala diantar, sagala dipupujuhkeun. Dina udar iderna oge lamun teu kacangcang ku pagawean mah. Arman teh hayang terus bae ngikintil marengan kaditu kadieu. Ngan alusna, aya pamajid nu ngabarengan. Nu makuna kagumilar geus saperti ka anakna pribadi. Waktu ngadatangan guhana si Colat weh, pamajid kabawakeun ngaruk salila-lila. Nungguan gumilar nuker ngajengjen bari ngecelakeun cimata. Yang hareupan tulang talengna si Colat. Kawasna geus lila paehna teh. Lantaran gering atawa memang geus kolot teuing umurna. Sanajan bener si Colat teh sipatna sato hewan. Wuguh geus jadi mitra dalitna nu teu kurang-kurang bebelana. Dina ayeuna teu kasampak tartangan ukur ninggalkeun tulang talengna nu pabalatak. Pikeun gumilar, lain deui nimbulkeun ngarakaca kana hate. Kalawan bari ngecelakeun cimatana nu terus masihan beungeutna, tulang taleng si Colat teh dikumpulkeun. Terus di ruang, duaan tinggal reduk ngalitaneuh ku bedogna. Waktu ngadatangan kuburan Nini Usi, gumilar ngahruk deui bae. Malahan di dieu mah rada rosa sumegrukna bari nyuuh kana taneuh kuburan nu muncugub. Dibarengan ku hate sasambat melas-melis nyambat-nyambat nu taya dikieuna. Rusras kamangsa nu katukang-tukang. Waktu manehna keur riung mungpulung narima kanyaah sarta kadeudeuhna ti Nini Usi nu geus saperti kaincuna pribadi. Nu panglilana, waktu ngadatangan sisi basihir Laut Kidul, tempat gumilar baheula waktu digembleng ku Aki Sidik dina ngotahna galura lautan. Di dieu mah gumilar henteu ngaruk saperti di tempat-tempat sejen. Tapi manehna ngajengjen nangtung neutep mayak pakna lautan satungtung deuleu. Sanajan bari paromana nu semu-semu hegar marahmai, tapi jelas bule dan herang ting surungkui tina juru-juru panona. Sebeuh neuteup baragadal manehna muka pakeanana. Nabarengan luncatna ngeceburkeun maneh kana gulungan-gulungan ombak nu ting jalegur. Ku pamajid kadenge gorokna sora gumilar. Sanajan ngan ukur hawar-hawar ku sora ombak. Akini, ieu Uum datang. Pamajid rada ngarejag oge sok sieun gumilar kumaonam. Eta kumatak hariwangna teh make nyambat-nyambat nu geus taya dikieuna. Bari ngeceburkeun kana ombak nu keur motah. Ngarasa risi bisi enya nuturkeun Aki Sidik. Tapi barang geus tetela tembong gumilar teu nanaon. Jongjon icikibung. Badana ditembragan ku gulungan-gulungan ombak nu ngagalura bari pasemona siga nu suka gerah pisan. Pamajid regreg oge hatena. Bari rarasaanana mah teu kira-kira kagetna. Kakara nyaksian harita kumaha kahebatanana gumilar. Da munu sejen mah tangtu moal bisa walakaya deui. Badana digebot sarta didempet ku gulungan-gulungan ombak nu gedena sanak gunung. Bari ngaluarkeun sora nu ting jelegur matak peupeus kekendangan. Kanca dangu sadayana. Sanggeus gumilar hanjat deui ka darat. Pamajid leuwih-leuwih ngarasa kagetna. Riuk beungeutna gumilar keur waktu tadi mah haleungheum ceudeum. Tapi ayeuna ngadadak jadi hegar biar marah mai. Teu beda we ti emas anu disangling. Tembong ayeuna mah moronyoy ngebrehkeun bubuden anu saujeratna. Malah dedeuleuan pamajid mah gumilar teh boh wandana boh rupana siga balik deui ka sabaheula. Kewes pantes wandana laki lalanang jagat. Henteu kumumu ku uleun lantaran dihakan ku katunggaran hate. Raos ujang ngebak teh. Pamajid bari neuteup gumilar nu harita keur dibaju deui. Moal aya nu langgung raos tibatan cai laut, Pak. Sanes deui matak nyegerkeunana.
Gumilar ngawalon. Rupina galura laut kidul teh tidinya nyiptakeun anak jang Uum. Pamajid nanyakeun pasangan galura laut kidul. Nu ayeuna memang kumanehanana geus kapimilik meunang guguru ti Aki Sidik. Sumuhun leres, Pak. Di dieu pisan nyiptakeun anak waktos abdi kapungkur di Gemleng ku almarhum Aki Enik. Gumilar ngareret ka pamajid. Sarengeh manehna seuri ka piasem ku lalampahanana baheula. Numatak di Gemleng dina cai teh. Kapan sanyatana mah pikeun nyang hareupan pamajid. Lantaran manehna kungsi kasoran ku pamajid dina patelakna anu munggaran. Tah upami waktos diwaris jurus-jurus alip. Didinya, Pak. Gumilar nyarita deui bari nunjuk kana batu lempar. Sumuhun. Pamajid bari unggut-unggutan. Teleupas tina kakagetna. Lantaran ayeuna mah Gumilar teh bener-bener geus mulang deui ka asalna. Taya riuk-riuk bangun bingung, taya ulat nu keur susah. Mun basa samemehna mah, umurna teh siga nu ngagajlog leuwih ti kolot. Tapi ayeuna siga nu merosot malik ngora, eta meureun perbawa bubudena nu jadi berag bear marahmai. Kanca dangu, paingan saur sepuh, ulah beuki ceurik, matak tereh kolot. Lain ku sabab ceurikna, tapi eta ku kasusahna sarta kasedihna nu matak tereh kolot teh. Sigana tereh kolot saenyana mah, lantaran kapan ari umur mah bareng majuna, moal aya nu ajlok-ajlokan. Datang ka imah, disampakeun ku kakaget deui bae babakuna mah Nyi Arum nu ngarasa helok. Mireungeuh parobahanana ulat salakina. Gurat-gurat katunggaraan hatena, nu biasana minuhan riuk beungeutna lantaran dipangleungitkeun ku nu jadi anak. Sacara dadak-dadakan pisan, ayeuna leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Taya urut-urutna acan. Nukari bear hegarna bubuden nu pinuh ku kagumbiraan. Sanggeus sarerea ngariung di tengah imah. Pok bae Gumilar nyarita ditujukeun ka Nyi Arum. Geus meujeuhna mulang Yum, melang ka lembur. Gumilar bari ngareret ka pamajikanana. Sarang Yuyum. Nyi Arum ngawalon semu-semu ngagelenyu. Har. Nyakan tenan atuh. Pangna engkang ka dieu oge, kapan nyusul Yuyum? Tos cekap punung teh, ulah katetrasan. Gumilar bener-bener ayeuna mah geus balik ka asalna. Imutna tembong deui. Nu pikeun Nyi Arum mah, dalah pikeun usajana oge, eta teh mangrupa imut anu munggaran. Saprak hatena dirobeda ku kanalangsaan ditinggal budak. Manehna boro-boro bisa seuri nyarita oge saperluna pisan. Kanca, urang rereheula kanca, insya Allah enjing jaganing geto ya hanca urang lajengkeunnya. Puntennya tangto seueur basa nu kirang merenah atanapi kacaletot hapunten anu kasuhun. Mangga kanca ieu carita urang tunda di hanjuang siang tendeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hapunten, hapunten, hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.